coba dikopeah ieu maneh euy. Warisan ieu teh di saha ti Kang Gunung. Ai Kang Gunung sok dikopeah kitu. Heuh tara. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Naon teh hartina bala? Jeung di antara atana pitina sapalihna tanda-tanda kaagungan Allah an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Yen Allah geus nyiptakeun ti jenis aranjeun azwaja nya eta pasangan atawa jodoh. Kitu tah. Heeh. Tata aya sanes tujuanna teh litas kunu ilaiha supaya tenang hirup teh. Tak kitu larasna. Heeh bener. Ngan dina salebah dieu ieu ayat dimimitian ku wa min ayatihi jeung tina sapalihna tanda-tanda kaagungan pangeran. Oh. Heeh. Nganung harti yen tanda-tanda kaagungan pangeran teh loba. Ya antawisana weh cenah. Anu nyampak di satung kebing langit satang karaking jagat urang mah ulah wakan nuduh kanu jauh ulah wakan nyawang kanu anggang nu deukeut gerar naon deuheusan nu caket gerar ketan aya saha jeung aya naon ciri na satang tung diri tah kitu mas yeur lamun dilenyepat mah kitu saprak gaul jeung Pak Amir alok eh katenan we jadi alus kobrolna nenan sapetang tuh tina sapalihna sabab tanda-tanda kaagungan loba. Urang ayeuna mah ulah wakan nuduh kanu jauh sok dina awak urang tanda-tanda kaagungan teh loba. Lamun dilenyepan mah. Lamun dilenyepan mah. Lamun ditapakuran mah. Sabab setiap-tiap diri manusia kabeh ge aheng jeung mulia ngan teu sakabeh manusia nyaho kana kaahengan jeung kamulyaan dirina. Oh, eta nu bangga nama ngalenyepanana syukuranana. Ayeuna mah ulah jauh-jauh tina diri urang weh. Nya. Ya naon di antara satangtung diri cirina sok aka dina awak urang teh pinuh ku bulu. Aha. Heeh, bulu naon bae? Sok ge urang papai. Papai geura sok bulu-buluan. Tungtung hulu nepi ka tungtung suku awak urang pinuh ku bulu. Heeh. Sok urang tata ayeuna bulu anu jadi dina sirah disebutna buuk. Anu jadi dina halis disebutna bulu halis. Anu lain naon dina panon disebut bulu panon. Handapeun irung kumis. Dina gado jenggot. Dina dada bulu dada. Turun ka handap bulu bitis. Aha. Jauh-jauh bulu bitis wae atuh. Aya nu kaliwat. Aya nu kaliwat a naon aya nu kaliwat naon wala kaliwat kapan geus dipapaan kabeh tartib gitu rasaan mah kurang kumaha duh ieu angin angin sok kurang tataan kabeh cikan bulu anu jadi dina sirah disebutna rambut. Bulu anu jadi luhureun panon disebutna bulu halis. Heeh. Bulu anu jadi handapeun irung disebutna kumis. Turutan isim kompakna ya. Ya. Bulu anu jadi dina janggot dina gado disebutna bulu janggot. Janggot. Bulu anu jadi dina dada disebutna bulu dada. Dada. Bulu anu jadi dina bitis disebutna bulu bitis. Papang jauh kana bitis wae imah. Aya nu kaliwat. Heuh naon? Sateu adil. Sok papai deui geura. Si poho. Buuk, halis, kumis, janggot, dada, oh bujang. Turun ka handap bulu bitis. Aya keneh nu kaliwat. Naon euy? Bulu naon teh? Naon sih diantara? Oh, kudu tartib dari teh di nawi wujud. Kek, balik kali. Wujud. Oh, naon diantara na? Hehe, naon? Iya, orangnya, eh. Ah, naon? Hehe, lah.
Anu kaliwat teh wala. Aya. Bulu naon eta? Buludan. Nah, buludan. Nah, jadi buludan tah salain. Heeh, buludan. Nah, jadi buludan sok papai. Rambut, alis, kumis, janggot, dada, bujal, dan bitik. Oh, heeh, tapi euy. Oh, kitu buludan teh. Heeh. Aduh. Ai asli na teu wasa ieu ngomongkeun geus babudak. Babudak. Geus buludan. Jadi lamun engke ibu ka bapana pa cing ningali buludan. Heh. Ta bulu eta eta. Parabot hangseur. Heh. Heh. Kitu a. Ta eta teh kabeh ke jadi nikmat. Jadi nikmat kumaha? Hampura ieu lain jorang. Lain jorok. Dina bujur urang aya bulu. Bulu naon? Dina bujur di dieu. Heeh. Eta teh jadi nikmat keneh keur urang. Nikmat kumaha? Lamun ombeh pan teu kudu mekal tepes. Make tapasna. Tok. Tinggal dikumbah dikobel-kobel. Teu kudu make tepes. Eta bulu dina bujur. Jadi nikmat. Nikmati Allah eta kitu-kitu. Tuh. Ieu halis jeung kumis rek nanya ka aka jadina heula mana? Nya heula halis. Gampang aja halis. Mak nya heula kumis da eueuh kaceritakeun budak lahir ka alam dunya langsung rebing kumisan. Aya sia, naon kucing? Oh da lain jelema. Sato eta mah. Heula halis. Heula halis. Heula halis. Ngan dina lebah tanginas, tanginas keneh kumis. Cuma tanginas. Buktina tuh tingali bapak-bapak di payun, geus aya nu rebing kumisna. Halisna mah anggar geuning sakitu temanjangan. Temanjangan. Aihuh nya euy. Nya kitu.